sih. Eh tanubi anu cang cing cing cang. Tempe bulu kan. Besok asahan cet. Oh, eta. Mang. Hari ada tuh mang yang beli lem. Entah duit. Astagfirullahaladzim. Jang, mana teh Gusti? Sinya ah kana awak sorangan sia teh. Ulah ngelem-ngelem kitu patut nanaonan eta teh. Atuh mang bang melikeun sok mun teh dibalikeun mah sakola. Astagfirullahaladzim. Jang, aing mun pika gara-gara lem mun pika mung sakola kitu aing Gusti. Ya Allah. Eh, kan gaul mang atuh mang mejiga budak zaman-zaman ayeuna mang teuing ah sayang nyaho pokona mah amang poe ayeuna kudu mere duit. Terus lamun amang mau mere duit ujang rek naon? Kajen duwe awe jeung aing. Astagfirullahalazim mana teh dicalutak-calutak teuing ka kolot teh sia teh. Aema tuh goblok. Hayo hayo ini ai milu. Ayo siapa takut? Ya ayo kita ka leutuna. Eh kunaon sia amang? Guang giwing kau si anak kucing wae tak? Eh sembari kena. Ayo minum minum minum. Atu mang, awas atu. Hayo yang bang ayam melah atu. Lain ngelam ngelam ke bang kawar sate hayo minum. Eh sini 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 sini. Ayo dah dia buat tribun. Iya gerakar. Aduh letik letik. Hayang ngelam jangan gerak. Hayang ngelam. Si goblok letik letik beki ngelam. Mesir mah burger mewarik kena patuangan. Mesir ngelem, terus ku si amang ini kemana tuh budak lu teh? Iya gar, wong asup ke sumur, liwar-liwar teuing, wong waras sekalian gerak. Mang, dong ke sumur kan atuh mang. Ayeun cicing di mani ni aing mah bukan. Amang, wong waras di asup. Wah, ya atuh bari pipir. Wah, ya kieu batak. Aduh mang, mang, nyari mang, tong mah ngampun mang. Sal, ampun mang. Hak kan sesujang. Oh, liwar bunga nasa jadi budak kehed deh. Cia mang. Kehed. Nuhun ya gar. Siap mang. Liwar matak nasib kau dengan sumur ke. Sumur mana si regrik. Ah, tong jong jod lah. Mang. Kau nui. Buru ya. Astagfirullah, lupa lagi nuk itu minta buru dia. Ah. Cia mang, gratisan gua ya. Aduh. Si Ujang mana naon itu kudu dicek heula ieu mah euy. Yeh. Saya nah bet aya di luhureun sumur. Keur naon eta? Da urang mah tipe heula naon ke. Pengulih sumur iya. Si abang kunaon? Was di sharing we ngobrol surangan. Aling. Rek ningali budak di jero bisa aya naon. Oh mana nu micun budak teh? Tuh budak mana rewel di jerok mata aing keluar, mentah welem. Ah beres, eh bangku teh, sesek sih namanya. Hei, cang ciling cing cang. Tempe bulu kan, peso asahan. Astagfirullahaladzim. Meneh mah anger ngaganggu weh. Naon ka deui? Naon sih? Pan bengana tuh mane tadi buat macam mantra, jadi orang datang ke dieu. Mantra nu mana? Sok rupa-rupa wae mantra. Naon sih? Eh tanu bia nu cang cing cing cang. Tempe bulu kan. Besok asahan cet. Oh eta. Oh. Eta teh mantra. Naon sih? Tah kusabab mana enak geus ngegerwan urang ke dieu. Ayeuna urang dipere hiji permintaan wae. Sok moga sebutkeun. Bener sana jin. Rek mere. Ya, buku bener atuh. Sok tinggal sebutkeun wae. Hayang naon maneh? Aing asa terpercaya aing.
hayang benghar jin. Naon sih hayang benghar? Tong hayang benghar wae atuh. Kemari aya pejabat hayang benghar mentana ka urang. Kemari orang nu lain hayang benghar oge sarua dama geus biasa hayang benghar hayang mobil hayang harta banda mah kan teh atuh nu lain tong eta lah. Naonnya atuhnya? Hayang Kasep siga Ariel Noah. Oh, selira teh yang Kasep. Kasep. Coba Ariel Noah orang tinggal helanya. Coba puntan-puntan. Aduh. Puntannya panik dia orang cobian. Ya jengkotna gote-gote. Aduh. Geningan ese euy yang Kasep mah. Geus wae tuh yang benghar we lah. Urang waya sagi ayana anjing.